أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صبي ويسري amrudatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah syada-syada urang manjatkeun puji sareng syukur ka Gusti Rabbi. Oke, salam urang liwatkeun ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, ka para sahabat ka para tabi'in tumugi ka urang sadaya anu masih keneh turut tumut kana ajaran mantanat ti awal dugi ka akhir. Dina dinten ieu anu karo Allah lungsur ka khususna Saiful Hajat. Umumna kaputraran anu disepitan anu dihitanan diislamkeun. Muga-muga sateacana ngadugikeun reng-rengan atuturan pusakawati ama putra dipimpin ku Jang Teni sareng Padi DS. Muga-muga ieu rombongan sakali pian hapunten pasuluna jemaah rasakakeun. Oge anu maksa. Oge kaputraan anu disipitan. Muga-muga kalina kitu bilih sekolah utama anjeunna cacarekan hoyong singa Depok sareng budak rekor tapi sareng dinya muga-muga aya dina kasalamet aya di Allah Subhanahu wa taala. Kaina deui atuh murang kali anu diislamkeun muga-muga cingjan dan jaga utama cingjan dan jaga utama berguna bangsa atau agama cingjan dan soleh ibu ramana di bangsa datang atau di bangsa dewasa. Kalian begitu serta acara perubahan memperarakan atau lebih burung dina ieu ngawitan khususna tetepa panganan aya sambutan anu kuriogi musim kuring diuningakeun ka Bapak RT atapi ka Bapak RW kadada satempat anu ngaduhan daerah khususna di RW 8 karo ka Bapak RW RW 8 Cimburing masih waktos karo nyebut sepatah kata dua patah kata waktos tempatnya nyakeun ka Bapak RW mangga ka Bapak RW atapi ka Bapak RT anu di RW 8. Bogotona mangga sahur Bapak Sarul di Purwokerto di Indonesia. Wa billahi taufiq wal hidayah wal barakah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadayana ka ibu saja anu dihormat pribadi Cimburing kawakilan atanapi ka tainanku Saiful Hajat sahayu nama urang laksanakeun urang sapuratina ulah dirangukeun haluangna nya bageurnya ieu mah etang-etang pakaulan urang ngalaksanakeun cita-cita urang.
siri tinisna terapaili omakula Raden Hali jungjungan asih tujuan dina alam pawanangan ulasa jungjungan Gusti mere turu jalan dina alam pawanangan ulasa kajongjolan ku asih
payungan payung kangtung sumangga anak gerajani semang pak heman yang kasih semangga orang kalian payung abu kandangan pakabu